Ku aing ulin mah da embung si anjing. Kalah ulin kalah jeung saha deui itu si Aep ningalian jeung teh jeung saha ini. Pri, anteur aing yuk. Gas. Anjing awe aing teh ulin jeung saha anjing. Anjing kudu di kieu ieu mah. Heeh, ayo anteur. Ih, sayang anjing. Ku aing diajak ulin mah embung Pri anjing. Nih, Teh ayeuna ulin jeung saha anjing. Tang tang tang. Heuh yuk. Tuh budak datang. Anjing heuh. Dia euy, CS. F mana sih sayang? Pokokna mah sayang naon teh? Kan cek mana tadi sayang? Heeh, tuh anjing tempo. Anjing bayaan kagak aing ieu mah. Si anjing sayang manuk. Kabogo aing ya mah. Goblok sayang ieu sayang manuk aing. Mana sok ngalah sayang manuk. Nyebut nasi sama sayang hungkul tadi teh. Sugan teh sayang awe aing. Itu ayaan pokokna mah bisnis. Ah anjing, Keren dijual itu. Manuk naon eta mah paling ge.